Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma ja'al salawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatimin nabiyyin sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulir rahmah. Allahumma ba'athul maqama mahmudan lilladzi yakbituhu fihi al-awwaluna wal akhirun. Allahumma atil maqadal muqarraba indaka yaumal qiyamah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah. Wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Faqad qala Allah Ta'ala fi muhkami kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam julusuka fi majlisil ilmi khairul laka min itqi al-raqabati. Ayuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Dina paniatan saya urang sadayana saat anu ayeuna urang sasarengan ngahaturkeun puji rawuh syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala anu bakal tiasa mukakeun panto karidhoan Allah Subhanahu wa taala, utamina munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah ngaridhoan kana ucap tekad tanpa urang sadayana sehingga urang sadaya tiasa pepenak, tiasa patepang sareng jalmi-jalmi dihijikeun sareng jalmi-jalmi anu kenging karidhoan Allah, jalmi-jalmi anu caket sareng Allah, jalmi-jalmi anu teu putus harapan tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sasarengan urang sadayana oge dina ieu waktos aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap rahmat sinareng salam mugi dilimpah curahkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka keluargina, ka para sahabat, para tabi'in, atba'i tabi'in, teu dumugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina papayung syafaat mantena di yaumul qiyamah, amin ya rabbal alamin. Salajengna sadacan dilajengkeun kana pangaosan sakumaha anu diperyogikeun ku urang sadayana naon tina perkawis milari pangarti atanapi milarian makna dina kahirupan ieu terutami dina salila ngemban tugas, ngemban amanat ti Allah Subhanahu wa taala. Langkung ti payun nyaeta urang ngaduakeun heula
kasaha ka anu teu damang mudah-mudahan sakur anu teu dararamang sing dicabut panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Anu teu damang sing enggal disehatkeun deui sabahara behari sarta dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu nuju kenging nuju gaduh kasibukan sing enggal direngsekeun pada melanana ku Allah Subhanahu wa taala disarengan kalawan hidayah sareng taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap ngaduakeun kanggo putra putu urang sadayana, mudah-mudahan putra putu urang sadayana anu nuju belajar nuju aya dina lautan pendidikan, mudah-mudahan sing tiasa ngojayan eta pendidikan nah di pesantren atau napi di sekolah, mudah-mudahan sing aya dina hidayah sareng taufik Allah Subhanahu wa taala. Para ibu sadaya, maksud sareng tujuanana ieu pangaosan teh nyaeta maksud sareng tujuanna ieu pangaosan teh aya sanes nyaeta niat urang sadayana seja ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ulah eta mah bisi dilanjurkeun. Ya niat nyaeta seja ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah dugikeun ka kieu. Ari hayang deukeut jeung Allah, ari resep jeung nu jararauh. Nah, di atawisna nawaitu uih tina ieu pangaosan teh tos naon ibu-ibu teh tos caket sareng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga uihna tina ieu pangaosan teh sadayana tos caket sareng Allah. Upami ibu-ibu uih tina pangaosan caket sareng Allah, tahsim kuring moal dosa. Lamun ibu-ibu uih tina pangaosan teh eta beuki jauh jeung Allah teh eta berarti anu masihan bejana nu caramahna eta teh balik eta. Jadi ngagiringkeun supaya sadayana ahli pangaosan digiringkeun supaya caket sareng Allah Subhanahu wa taala. Para ibu sadayana langkung ti payun sim kuring panginten bade tumaros ka ibu-ibu. Eta ayeuna teh dinten naon tah? Dinten Senin nya. Saha anu alim tebih sareng ibu? Anu mung jauh jeung ibu teh saha? Kade ibu bisi ibu teh ngahuleng meuni eta salaki kuat ka montel ka mamana teu kaok ngepot kitu nya. Eta anak minantu oge nganu nutur bujur mitoha. Saha ibu? Anu mung jauh jeung ibu saha? Nya? Cik anu alim tebih sareng ibu teh saha? Anu teu tiasa tebih sareng ibu teh saha? Meuni teu kaok urang teh ini ya kitu nya. Nah dina leresan ieu ibu-ibu kudu asa salilana ditutur-tutur meuni mung jauh nya. Saha anu alim tebih sareng ibu teh nyaeta Gusti Allah. Allah teh alim tebih sareng ibu teh nya. Allah teh alim tebih jeung urang mana ieu teh jeung urang dieu teh. Hoyong salamina caket sareng urang dieu Allah teh. Nya hoyong caket sareng ibu-ibu Allah teh hoyong caket sareng bapak-bapak ngan pedah kacekna ibu-ibu jeung bapak-bapakna sok resep ngajauhan saha Gusti Allah. Timbulna panyakit, timbulna cocoba, ujian, kabingung, kasusah, kanyeri, kapeurih, kasedih. Eta teh akibat resep jauh jeung Gusti, resep ngajauhan ka Gusti Allah. Nah, ti isuk-isuk
tepikeun ka sore, tepikeun ka lohor, sugan ngobrol teh nyabit-nyabit Allah henteu. Sugan nyarita teh nyebut-nyebut jenengan Allah henteu. Tara mamawa Gusti Allah, deuk dahar teu mamawa Gusti Allah, deuk nginum teu mamawa Gusti Allah, deuk leumpang teu nyabit-nyabit jenengan Gusti Allah, eta teh resep jauh jeung Gusti Allah. Nya. Da ari jalma anu resep caket sareng Allah mah, jalma anu caket sareng Allah mah teu oleh nyebut-nyebut, nyebat-nyebat, nyabit-nyabit jenengan Gusti Allah dina setiap ucapan, dina setiap langkah paripolahna ge nyanyana we Gusti Allah. Kantenan ieu mah nya sapertos urang deuk barang jieun, sapertos urang deuk barang jieun atanapi deuk mimitian gawe misalna, deuk barang pelak misalna kedah nyanyana Gusti Allah. Naon margina? Margi dina rarasan ieu teu pantes hiji jalma boga pagawean bari teu mamawa Gusti Allah. Ucapan nu mana, patekadan nu mana, bahkan kalakuan anu mana anu tanpa campur tangan Allah Subhanahu wa taala. Sadayana oge nganggo naon? Nganggo kakiatan sareng daya upaya kakiatan eta teh sareng daya upaya urang teh sadayana oge ngalangkungan pitulung Allah Subhanahu wa taala. Eta tauhid anu leuwih tila dikaji, bahkan tauhid anu langkung dipayun kedah dipageuhan heula. Naon margi saha nu sanggup jauh jeung Allah moal aya. Saha nu sanggup jauh jeung Allah sok. Moal aya jalma nu ngaku anu sanggup jauh jeung Allah. Moal aya hiji oge jalma anu sanggup jauh jeung Gusti Allah. Atanapi saha nu sanggup jauh jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya saradasna. Nah dina rarasan ieu periogi atuh periogi urang mengenal lebih dekat karena sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, bahkan mengenal lebih dekat karena sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga tertanam dina hate urang sadayana rasa cinta ka Allah sareng cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk nyaeta penguat kana tatali kaimanan urang sadayana. Saha jalmana anu ayeuna, saha jalmana anu boga karesep, boga kacintaan ngaleuwihan ti cintana jeung resepna ngaleuwihan ti ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta gagal imanna, gagal Islamna, teu sah sahadatna, murtad ngaranna. Amun aya karesep jeung aya anu dipika cinta ngaleuwihan ti ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tade ulah sembarangan resep, mika resep kana hiji perkara tepikeun ka poho ka Kangjeng Nabi. Naon margina? Margi di dinya pisan panguat nyaeta pamageuh tatali kaimanan sakali deui atau ayang bebeb buat kamu teu kaot ngepot, ayang bebeb teu kaot ngepot eta ceuk salakina teh bebeb udah makan belum nya pamajikan atawa kabogoh aya kabogoh anu leuwih dipika bogoh, leuwih dipika cinta ngaleuwihan ti ka Kangjeng Nabi, gagal beh dieuna ipis imanna, beh dituna leungit iman. Adanya Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Nah dina rarasan ieu periogi urang sakumaha nyaahna, sakumaha cintana, resepna, mung jauhna jeung nu jadi anak, sakumaha mung jauh jeung nu jadi salaki, sakumaha urang mung jauh jeung nu jadi
jeung nu jadi pamajikan didinya aya panggilan, aya panghiap, aya panggupai ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wayahna ibu kedah ngarelakeun, kedah ngaikhlaskeun keun wae jauh oge jeung anak, keun wae jauh oge jeung salaki, keun bae jauh oge jeung pamajikan, keun bae jauh oge jeung nu ngaranna jeung nu ngaranna harta jeung jabatan asal deukeut jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah, ku hal eta cenah simkuring mah meuni hoyong teh cenah naon? Meuni hayang atuh cenah abdi teh ieu teh naon dikuatan iman teh ngarah iman ka bawa maut mulih ka rahmatullah sing ditampi iman Islamna ni hayong eta teh. Nah, mangga ibu. Simkuring aya di payunan para ibu sadayana waktu anu ayeuna nyaeta teh aya kajabi simkuring teh hoyong nyaeta deuk ngaluluskeun, deuk nyumponan nyaeta amanat tipun bapa. Saur pun bapa kumaha almarhumnya, saur pun bapa teh kieu eta pengajian ulah tepikeun ka diprekeun salagi masih emane masih keneh cager, ada cager atunya ngaji we. Hadieu ulah dugikeun ka prek, ulah dugikeun ka henteu di datang kana pengajian. Naon deuk naon pengajianna? Ari pangaosan ieu teh nyaeta saur pun bapa teh nyaeta perjalanan anu dipika cinta ku Kangjeng Rasulullah, perjalanan anu dipika cinta nyaeta ku jalma-jalma anu soleh anu henteu putus harapan tina rahmat Allah, perjalanan kanggo mendekatkan diri kepada Allah, kanggo ngadeketkeun diri ka Allah, perjalanan jalan. Nah, anu tertulis sarpun bapa teh kumaha asal ti Allah balik ka Allah. Eta Bu. Jadi pun bapa teh guru besar simkuring. Nah, lamun aya 100 guru tah pimpinanana bapa simkuring tah. Simkuring boga guru ya 100 misal 100 urang tah nu mimpina teh bapa. Da bapa teh nyaeta guru terbesar simkuring. Jadi bapa ongkoh guru naon? Guru anu bisa ngalempengkeun piki jalan ihdinas siratal mustaqim. Nun Gusti mugi nunjukkeun ka abdi kana jalan anu jajag lempeng. Jalan naon nu kudu lempeng? Jalan Pasir Patra. Jalan naon anu kudu lempeng teh? Jalan pikiran. Naon cenah? Asal ti Allah lempeng teu. Lamun asal ti Allah balik ka Allah lempeng teu. Nah, asal ti Allah balik ka bang keliling. Kade bisi asal ti Allah balik anu sejen. Asal ti Allah balik ka Allah. Kade. Asal ti Allah balik ka jurig. Kade. Ya ngarah lempeng ya. Asal ti Allah balik ka Gusti Allah. Nah, buukna kudu balik ka Gusti Allah. Buuk kudu balik ka Gusti Allah, kulit kudu balik ka Gusti Allah, daging kudu balik ka Gusti Allah. Tulang kudu balik ka Gusti Allah, panona kudu balik ka Gusti Allah, balik. Ceulina kudu balik ka Gusti Allah. Lisanna, letahna, bibirna kudu balik ka Gusti Allah, leungeun sukuna oge kudu balik ka Gusti Allah. Ieu tah pikirana, otakna oge jeung hatena kudu balik ka Gusti Allah. Lain balik hartina balik lempang, lain mulih ka jati, lain. Maksudna dikembalikeun asal ti Allah balik ka Allah. Nah eta lempeng teh sapertos perjalanan jalmi-jalmi
anu soleh, para nabi, para wali, para ulama, para syuhada, para solihin, para sidikin teh, para sidikin teh jalma-jalma anu boga keputusan anu benar, hakim anu jalujur, eta sidikin. Pang sae-saena urang reurejeungan, pang sae-saena urang babarengan jeung saha? Jeung jalma-jalma anu teu putus harapan tina rahmat Allah, jalma-jalma anu caket sareng Allah Subhanahu wa taala. Menawi kumaha cara pembalikanana? Ya rambutna buuk rambut teh. Rambutna balikkeun ka Allah. Cara balikna teh ka Gusti Allah nyaeta rambutna sing caket sareng Gusti Allah. Rambut kulitna caket jeung Gusti Allah. Socana caket sareng Gusti Allah, letahna caket sareng Gusti Allah. Lain letah teh deukeut teh jeung nu amis we, meuni kareueut meureun. Sumani jeung nu pangset we deukeutna teh. Allah mah leuwih deukeut tibatan amisna gula, leuwih deukeut tibatan pangsetna uyah dina le. Sakali deui Allah teh kudu leuwih deukeut tibatan amisna gula jeung pangsetna uyah dina leta. Ya. Ayat ayatna. Sing caket sareng Allah Subhanahu wa taala. Naonna cepilna caket sareng Allah, da katingali nu deukeut jeung Allah mah ibu cepilna teh rancung geus adan can ieu teh. Nah, rancung ngadadengekeun adan. Rancung cepilna teh ngadadengekeun kasayan. Nah. Sateu betahna oge jalma anu caket sareng Gusti Allah. Atanapi anu sasarengan sareng Gusti Allah. Nah, sateu betahna ge, sateu tenangna ge jalma anu sasarengan sareng Gusti Allah. Itu. Hah? Wih deui kanu tadi. Asal ti Allah, balik ka Gusti Allah. Sanes perjalanan anu gampang eta teh naon margina? Margi sok aya nu mengkol. Nu mengkolkeun. Sok aya nu mengkolkeun eta teh Ibu. Asal ti Allah balik ka Allah teh saha nu mengkolkeunna? Nah, eta si jurig setan teh. Ceuk setan teh heueuh sia teh asal teh ti Allah ngan wayahna balik mah ulah ka Allah. Ceuk setan teh gitu. Ceuk setan teh sia teh heueuh balik asal mah heueuh ti Allah ngan balik wayahna balik mah ulah ka Allah. Ka mana kumaha maneh ceuk setan teh geuwat ku urang teh kudu dijaga atanapi ku urang teh kudu nyuhunkeun ka Allah kana pitulung Allah Gusti tulungan abdi bisi abdi dibelokkeun ku ucapan dibelokkeun ku setan patekadan dipengkolkeun ku setan naon pada pagawean oge dipengkolkeun suku dipengkolkeun ku setan. Nah leungeun dipengkolkeun ku setan, panon dipengkolkeun ku setan. Nah gitu. Anu sehingga anu tadina asalna lempeng ka akhirat, anu asalna lempeng ka Gusti Allah jadi mengkol ka kebon, jadi mengkol ka sawah teh. Maning keneh leungit salat daripada leungit cabe. Maning keneh leungit salat daripada leungit pare. Eta teh mengkol teh. Maning keneh jauh jeung Allah daripada jauh jeung dunungan mah jeung bos. Oh gitu kadituna teh dipengkolkeun ku setan teh disebutna teh. Jauh jeung Nabi Muhammad makin bae majar maneh teh kade. Cik Ibu.
Lamun eta pepelakan di urang mah usum melak cabe geringannya melak cengek. Lamun pepelakan hayang kapetik hasilna ka ala buahna ruh-ruy. Eta pepelakan teh pokona mah eta carana melakna ngawitan saatosna dikeprek teh dikumaha heula. Eta teh kamalirna teh yeuna teh galenganna teh kedah dikumaha tos dipacul teh. Dipacul teh memeh dipelakan geuna dibolongan. Meni di naonan? Dituruban ku naon? Ku mulsa. Eta kabayang ibu lamun teu dimulsa eta cigana ronghog. Ngejejeuin moal ka Allah hasilna oge cigana teh gemuk teh beak we kana jukut leres. Cik ari di dieu, di lemur ieu aya awewe nu tara ditiung. Aya. Deuk kumaha boga anak soleh, deuk kumaha incuna soleh, ari indungna we tara ditiung dengekeun. Ini tasalakina kaditu tu kat pertanian. Mang, aya mulsa eueuh keur naon deuk mungkus hulu pamajikan. Geuningan eta teu kapetik teu kaala pisan kebon cabe urang mah. Naha teu kaala kumaha? Heuda teu dimulsaan. Teu kaala kumaha eta? Manfaat keberkahan ti anak incu bisa diarep-arep kumaha kamanfaatan keberkahan hirup ti anak ti kulawarga ari inungna we tara ditiung nah cenah tina mulsa jigjigana tiung aku mah aing pidatona ge gitu beres nya da urang pidatona ge nyakeun bae we raha jadi contona ciga pepelakan gitu anu teu dimul tadi musaan beres gitu. Nah, jadi iya mah asal ti Allah balik ka Gusti Allah. Nya, janten rambutna kedah caket sareng Gusti Allah. Rambutna kedah caket sareng Gusti Allah, kulit daging getih tulangna kedah caket sareng Gusti Allah. Gitu nya. Setan teh anu mana teh anu mengkolkeun urang tina jalan anu lempeng eta cenah belok cenah kukurusukan cenah capek urang teh ku setan teh cenah sedih cenah capek ku setan teh sia jelema sing sararedih atuh maneh teh sing karurang sing salangsara sing naon sing salangsara hirup teh sing balaringung sing sararusa ceuk saha ceuk setan anu nyangsarakeun mah sabenerna mah da Allah mah teu nitah sedih. Allah dina Al-Quran teu nitah sedih malah Allah mah miwarang bunga ulah ripuh teuing saur Allah teh ulah raripuh teuing hirup teh aya dininya Allah marentahkeun dina Al-Quran sok sing raripuh teu nya aya oge saur Allah teh sok ibadah sing tenang sing senang ala bi dzikrillah tatmainnul qulub ku dikir ka Allah jadi senang, jadi tenang. Fastabsyiru wa basyiril mu'minin jeung sing bararungah atuh jelema mukmin teh. Matak jalma anu imanna sampurna mah bungah we salilana. Nu mana setan teh kahiji, setan teh anu teu bisaeun maca la ilaha illallah. Teu bisaeun si eta mah. Setan teh anu teu bisaeun maca la ilaha illallah bahkan ngewaeun kanu maca la ilaha illallah setan jeung golonganana golongan setan tentara setan pembantu pendukung setan eta teu bisaeun jeung ngewaeun kanu maca la ilaha illallah kadua setan teh teu bisaeun maca astagfirullah teu bisaeun setan mah teu bisaeun maca astagfirullah teu sieun malah kudu istighfar teh setan mah. Anu katilu setan teh teu bisaeun sasalaman setan mah. Tak lamun aya minantu datang nyaba teu sasalaman kami tohana tanya we geuwat iraha datang setan. Kana teu bisa sasalaman gitu. Wajar atuh ari barang datang masa salaman kami toha leres kata tangga kadulur sasalaman da moal dipenta ieu mah ari deuk init meuni kuat ka deku-deku ngeslok ongkos
Nah, hari datang, iraha datang setan. Awas. Setan teh ibu, ayah ibu-ibu nu pernah sasalaman jeung setan di dieu? Teu aya da setan mah teu bisaeun sasalaman. Teu bisaeun sasalaman ka guru, setan mah ka ajengan teu bisaeun. Matak lamun aya ajengan, aya guru, lumpat teu sasalaman tah eta nu kitu jentul. Setan bungkeulekan teh. Wayana malah mah ibu lamun dina salah sawisna hadis diuningakeun lamun aya jalma Islam lamun aya jalma anu sasalaman bari pinuku kabungahan setan ngajerit maratan langit ngoceak si Gusti abdi teu tulus tah deuk ngabaeudkeun si eta deuk maseakeun si eta deuk ngamumusuhankeun si eta deuk nyieun permusuhan antara dua jelema eta terjadi gagal setan lantaran naon lantaran nya eta aya anu sasala wayahna ibu uih tina ieu pangaosan aya caroge nuju calik ngahuapkeun kulub sampeu asongkeun ku ibu teh wayahna sasalaman jeung caroge teh sisinarieun heukeun bae nya sok da katingali atuh ibu anu deuk init kana pangajian teu sasalaman heula ka salakina katingali da teu boga salakina nya masalah da salakina teh bantos ngantunkeun nya maksudna intinya jadi kahiji anu teu bisaeun maca la ilaha illallah maca lain kedua maca istighfar nu katilu nah eta tara silaturahmi tara daek nepungan dulur setan mah tara daek nepungan dulur teu bisa ngarendahkeun diri teu bisa ngelehan setan mah muhun abdi teh rumaos henteu setan mah teu bisa rumaosan rumaos abdi teh seueur kirangna pokona mah hampura we gitu setan mah teu bisa merendahkan diri di hadapan orang lain teu bisa nah nu mah bisa kitu eta teh tos menyalahi perjalanan anu dipikarit perjalanan anu jejeg lempeng teh siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin urang lajengkeun we ngalengkah kana siratal ladzina an'amta perjalanan nu mana deui salian nyaeta tafsiranna teh Bu nyaeta perjalanan jalmi-jalmi anu parantos maparin kanikmatan Gusti ka eta jalmi ti antawisna alaihim para nabi, para sholihin, para syuhada, para siddiqin an'amta. Jadi para nabi mah salamina dipaparin kanikmatan sok sanajan seueur nu ngahina, sok sanajan seueur nu ngaledek, sok sanajan loba nu nyapirakeun, sok sanajan loba anu ngusir atanapi loba nu ngagogoprok nya sanajan loba nu ngagogoreng nikmat teh tah ibu lamun ibu diledek ku minantu nikmat teu kuduna mah nikmat alhamdulillah naon sababna da para nabi oge para nabi ya Bika, para nabi amun dihina ku batur teh, lamun diledek direndahkeun ku batur teh, lamun dirugikeun ku batur teh, nikmat karasana teh. Nah gitu. Nikmat ditarima ku para nabi mah suatu. Naon margina? Teu pati-pati hiji jelema diragrageun ku batur. Diledek dihina ku nu sejen kecuali Allah Subhanahu wa taala ngangkat ka eta jalma kana darajat eta jalma. Misalna urang dirugikeun ku batur, diuntungkeun ku Allah. Nya Allah teh langsung mere kauntungan. Urang digeringkeun ku batur, disehatkeun ku Gusti Allah. Urang dihina ku batur, dimuliakeun ku Gusti Allah. Nu awi ususna dina ieu pangaosan jaga emutan urang sadayana supados salamina gaduh emutan teh nyaeta anu leres, anu positif, anu sae ka Gusti
Naon margina? Margi kahormatan jeung kamulyaan hiji jalma eta tergantung kana pikiran, tergantung nu dipikirkeun. Ibu hoyong janten jalmi anu mulya, hoyong jalmi anu terhormat, hoyong janten jalmi anu sae di anu husnul khotimah nya eta kedah gaduh emutana sae saterasna. Kedah boga pikiran teh alus. Nya ulah dugikeun ka ayeuna ieu setengah jam ngabenerkeun pikiran wios. Aya dua jelema ieu gayana padato sing kuring mah gaya pun bapak kitu. Heula asal ti Allah, balik ka Gusti Allah. Hoyong ka surga ibu hoyong. Engke peuting pae. Nah, ada pun bapak mah kitu. Ulah atuh cenah ari ka surga hayang. Emut kene. Pun bapak mah nu ngadugi anu didugikeun teh kitu nya. Kapungkur. Ari ka surga hayang ari paeh mu. Ya. Aya dua jalma ibu. Aya eta dua jalma teh nya eta dua jalma teh ngobrol. Acan hari urang bakal ka surga, bakal ka neraka. Bakal ka surga, bakal ka neraka. Teuing atuh cenah teu apa. Heus eusin ka neraka we makaning neraka teh cenah di makaning neraka teh sagede liang jarum we cenah alam dunya hancur ya alam dunya. Nah, urang tanyakeun we cenah ka Nabi Muhammad, hayu we urang tanyakeun, hayu jig atuh maneh teh heula angkat teh ti payun. Assalamualaikum, waalaikumsalam kabumi ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya pikeresana upami ngobrol urang mah kitu. Aya dek aya naon ya? Iya abdi bade tumaros ya Rasulullah cenah. Nah aku nanya ke naon? Ari abdi bakal ka surga, bakal ka neraka. Astagfirullah. Kangjeng Nabi dugikeun ka istighfar. Ruas aya jalma nanya siga kitu. Nya ajib. Ruas Kangjeng Rasul. Astagfirullah. Anjeun naon wawanianan? Nanya kitu. Nya pedah we cenah. Aya tempat pangbalikan di akhirat teh aya dua, aya surga, aya neraka. Tah abdi bakal ka surga, bakal ka neraka. Nya naha naon sababna maneh nanya kitu surganya Rasul teh. Nya abdi teh cenah sadaresna mah loba dosa. Ya Rasulullah, abdi teh loba dosa. Terus lamun cenah aya wartosna cenah eta oge nu dakwah teh geuning lamun anu dosa kumaha gitu? Nya bakal ka neraka, anjeun ahli neraka. Saur Kangjeng Nabi, balik sabab sia ahli neraka sia mah maneh mah ahli neraka balik corik atuh dikitukeun ku Kangjeng Rasul corik balilihan panggil da jeung baturna kunaon maneh corik kun urang mah ahli neraka ceuk saha ceuk Kangjeng Nabi Muhammad urang mah ahli neraka teu percaya piraku Nabi Muhammad nyebutkeun maneh ahli neraka. Jig maneh ka ditu. Ka ditu deui ini teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ya aya naon? Aya naon saur Kangjeng Rasul teh? Aya naon? Jadi ya Rasulullah itu rerencangan abdi nangis. Ada kumaha gitu. Nya cenah da maneh ceuk saha? Da saur Kangjeng Nabi ceuk saha bakal ka neraka? Ceuk manehna teh anu loba dosa mah bakal ka neraka. Nya geus manehna mah hayangna ka neraka. Nah gitu. Nah ya Rasulullah cenah ongko Gusti mah cenah Rabbul Alamin Rahman Rahim welas asih maolas maha asih da moal rugi atuh ngansupkeun abdi ka surga. Ari abdi bakal ka surga bakal ka neraka. Da Allah mah moal heseun ngahampura abdi atuh tah maneh mah ahli surga. Maneh mah ahli surga sabab maneh mah yakin kana welas asihna Gusti Allah. Jadi kumaha ceuk nu di pikiran manehanana? Piraku cenah anu loba dosa ka surga nya ka neraka sia mah piraku cenah dosa teh dihampura cenah ku Allah nya maneh mah bakal dihampura lantaran pikiranana positif. Jadi dua pilihan jelema salamet jeung cilakana jelema kumaha ceuk eusi sirahna bunga jeung
bungah jeung sedihna hiji jalma kumaha ceuk pikiranna. Urang hayang sukses kumaha ceuk pikiran, urang hayang gagal oge kumaha ceuk pikiran. Ah cigana initan ayeuna mah moal meunang usaha teh moal da sia mah niat mikirna ge kitu. Ciga kitunya mudah-mudahan tepan atau salat urang puasa urang teh ulah dipikirkeun ah biheung ditarima biheung henteu. Ah urusan ditarima jeung henteu mah eta mah urusan Gusti Allah, nu penting urang mah ngalaksanakeun urusan ditarima jeung henteu mah da lain urusan urang eta mah. Tong ngingilu kana urusan Gusti tong ngingilu kana urusan Allah eta mah. Ah urang mah teu ditarima ibadah teh, ada ini urusan maneh eta mah. Teu ditarima mah. Atawa cek mitohana teh tuh minantu urang mah teu ditarima ibadahna teh nah mitoha iraha jadi pangeran gitu. Nah urusan ditarima mah teu da eta mah teu da anu wajibna mah ngalaksanakeun gitu. Tah jadi gering panyakit ya ayeuna teh usum panyakit gering jeung cagerna hiji jalma kumaha ceuk pikiranna kumaha ceuk eusi sirahna. Oh ya dua jalma sakola babarengan, masantren sakobong babarengan, nyangu dahar dina daun babarengan, ngontrak kos, ngontrak imah duaan babarengan baheula keur kuliah. Terus di pasantren oge. Kabeneran di pasantren beja ka guruna wartos, ka guru mama abdi teh bade tos anu hoyongeun anu pika hoyong heuh kawin maneh. Sok atuh kararawin lah can anjing didoakeun ku mama sing ayeuna maraneh ye sing marang paat ilmu maraneh teh nya jing. Dua santri didoakeun ku guruna ngan beda nasibna ari nu hiji mah beunghar sapoena teh usahana teh meunang 20 juta bakat ku beunghar karyawanna ge nu digawean loba sapoe teh 20 juta mobil nage genap ngejajar nupang mahal Alphard. Ari nu hiji deui mah boga kawin boga budak melak sampu sapoe teh hasilna teh mulungan rongsok 20.000 eta mah mobil ngaliwat eta mobil ngerem ngadadak Alphard mobil alus ngerem ngadadak keren woi hayang modar sia naon tah anu nyebrang mamawa karung aya nu nyebrang mamawa karungna teh gede cigana mah urut paket cigana mah karung badag woi balik nyebrang teh atuh luak lieu heula naon maneh cenah ciga jalan sorangan pedah mobil alus kaladeg gelut kira turun teh si nu boga mobil teh kela. Ya saya siga wawuh aing ya sia. Aing ge siga wawuh cenah. Maneh teh anu bareto di pasantren jeung urang babarengan. Nah jadi di dia tidinya teh nya sasalaman eta teh tulus gelutna tadi sasalaman mah. Matak ibu jeung salaki lamun hayang ulah tulus pasea sok sasalaman. Itu nya. Jelas sasalaman budak heureuy gawat geranjang nya ka dieu sok sasalaman. Mun teu daek sasalaman gaplok hiji. Sasalaman. Geus sasalaman. Ieu mah minantu jeung mitoha teu sasalaman geus 2 tahun. Alah. Papanggih unggal poe sok biasakeun tos netepan sasalaman. Sarogena imam istrina makmum beres assalamualaikum kadepruk pamajikanna teh sasalam ngasongkeun sasalaman kanu jadi salakina ku salakina teh ditarima bari diusap sirahna bari diusapan ayang bebeb bener ciga dina Indosiar beli so iye ciga di Indosiar nya sasalaman ai maneh ieu mah naon karung ai mah usaha ieu mobil urang usaha di sarua ai maneh sok menang sabaraha eta sapoe menang 20.000 mah unggal poe keur naon keur anak pamajikan ngarisikoan anak pamajikan tuh tingali aing urang mah ieu meunang 20 juta sapoe
Ateuna naon 20 juta oge nah anu penting mah keur sarua keur anak pamajikan. Tuh imah urang tingali 4 tingkat ku kaca sakurilingna tingali imah urang. Yuk ulin ka imah urang yuk ayeuna. Ku urang dibere urang dahar itu. Hayu. Ya alungkeun eta teu neuneung heula we karung mah teu neuneung heula. Teu neuneung heula meureun pamajikan urang geus sono atoheun maneh aya ka imah mah ayo dibere ku aing beas 2 ton ke kagok nya eta dibere duit 200 juta tapi sih keur meuli mobil nya bere duit 200 juta ya beas 2 ton ayo asal dek keun urang ieu atuh ayo lah sok ini nya we bumina teh ibu kuat ka 4 tingkat atuh ciga imah raja ieu raja dangdut no pokona ciga imah raja kadinya mah ieu cenah aya si Mang ya anu bareto keur kawin geuningan aya tah ieu bareto ngado ting baheula Mang haturan cenah tos sabaraha hiji putra 2 cenah nya hala entong agak-agagan sok tuh besi udah kajaman kecai teh acukna tah sok gak salin we iya teh mang tuang ajakan tuh tuangna ka meja makan gede tuh ka ruang makan ya ruang makan oge ibu korsina tina kaca kararano eta mejana tina kaca sok mang tuang mang daging teh ibu sagede-gede dampaleungeun gepuk dampaleungeun orok budak heuh dampaleungeun budak sok mang saepkeun mang upami teu saep mah upami eta bekal atulah nah cenah eta pas deuk dihuapkeun ibu pas deuk ngahuap pupurungkutan si mang eta teh pupurungkutan astagfirullah bari maca astagfirullah pupurungkutan we nah mang kalah maca istighfar eta teh ari sing aya 20 mah orai ronghok kana piring teh ibu sok mang saepkeun sok mang saepkeun di orai eta mah rongho geus itu teh sok tuang mang saepkeun nah geus itu atos cenah bade euy eta anu 2 ton bawa ya anterkeun tah kana mobil eta bikeun jeung mobilna bikeun yang eta 200 juta tah ya duitan 200 juta bawa ka ditu geus tepi ka imah ibu utah getih babalongkengan utah getih bawa ke rumah sakit beak 200 jutaan mayarna teh beak nu tadi maronya ari beasna mah teu beak eta oge ari uih ti rumah sakit teh dadalig degan saur guruna saur ajengan di dinya teh ieu teh kunaon mimitina nu ngalalayat teh seueur kunaon mimitina ieu teh make jeung tara-tara utah getih atuh tara-tara babalongkengan ieu teh moal kitu cenah abdi teh da mimitina teh dahar tuh di imah nu beunghar ditu di imah babaturan beunghar teh cigana mah diwadalkeun cigana mah nyegik cigana mah atanapi naon cigana mah ditumalkeun hayu urang ka ditu jeung RT na jeung RW na ngabring ka ditu demo amana cenah assalamualaikum cenah ieu mana tukang eta ngawadalkeun teh Waalaikumsalam nah cenah mang aya naon ieu teh ieu cenah sapek dahar di dieu cenah jadi kieu jadi sapek dahar di dieu jadi utah getih cenah nah kitu dahar di mana di ditu teh atuh di rumah makan dahar naon atuh dahar sangu biasa jeung daging naon meureun daging orai daging orai mang abdi salaila 20 tahun aya di dieu cenah aya di imah ieu can ningali orai sagede nyereh hiji-hiji acan hayu di mana TKP-na tempatna init kaluhur di mana di dieu ya ieu teh tempat ruang makan teh kupun anak teh kuliah dina seni lukis dina seni sain pokona mah tukang gagamaran mama cenah ieu teh urang gamaran ciga kebon binatang cenah ieu teh aya gambar uncal gambar maung gambar badak gambar ranak gambar orai di dinya teh gambar orai dina langit teh katingali dina kaca eta cenah ieu teh lukisan ari sugan teh orai nyaan
Atuh maneh sok dahar deui mang tara ruang we salah lemur dahar dinya sok dalalahar di dia ayeuna. Kayak cenah digantian duit mah beak sabaraha ka dokter kamari 200 juta ya digantian ku aing 500 juta kaheula ieu 500 juta kurang dibikeun ngan asal hiji syaratna naon syaratna ulah goreng sangka hirup mah sia mah paingan jadi hirupna susah hirupna sangsara dah hirupna goreng sangka kitu atuh lamun hayang beunghar siga aing naon aing mah teu goreng sangka keur kumaha-kumaha ge jadi jalma nu pikiranana kotor pikiran goreng kadituna teh pisang saraheun eta mah nya majar maneh naon gitu nyawa aing mah nyaah-nyaah ka mana nyebut itu maalkeun kitu nya ulah boga pikiran komo ka salaki komo ka mitoa komo ka tetangga komo ka dulur ieu mah baturan komo ka baturan ulah boga pikiran goreng ngarah hirupna beunghar ngarah beunghar jadi salamet jeung cilakana jelema mimitina teh naon margina Bu margi jelema teh kaluar ti jero beuteung inung teh pangheulana teh sirah heula maknya bujur heula kaluar ti jero beuteung inung teh naon heula bujur heula sirah heula maknya bujur heula bujur kaluar disada tut maknya dibetenkeun teh kaluar teh naon heula sirah ciri-ciri kudu pikiran heula ti heula ulah bibir heula ulah leungeun heula ulah suku heula kaluar ti jero beuteung inung teh sirah heula an kabidan digugulung ku bidan kadek pembukaan 3 digugulung ku bidan kadek pembukaan 4 tepikeun ka pembukaan 20 hiji ngalila-lila teuing set teh teuing eta sabar kali muka atuh ibu nya alo nyawe cek bu bidan teh ibu meuni gomplok kieu cenah ieu teh sirap buuk budak teh diusapan we ibu eta mah lain buuk budak cek si pamajikanna teh lain buuk saha atuh dagaling eta mah nu abi cenah teh nah sok we tah lahir ka alam dunya ibu budak teh geus lahir ka alam dunya teh mikir omea mikiran sok asupkeun ku urang teh kalimat tauhid ka budak urang teh la ilaha illallah ngarah eta budak teh aya nu ngasuh diasuh ku pitulung Allah lamun budak urang anu TK anu SD geus dipapagahan kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astagfirullahaladzim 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 innallaha ghafurur rahim tah budak teh pangheulana teh papagahan kalimat thayyibah papagahan istighfar budak SD teh budak anu SD kudu dipapagahan kalimat thayyibah dipapagahan istighfar ku indungna ngarah naon ngarah diasuh diangon ku pitulung ngarah diasuh ku pitulung Allah ieu mah budak ditinggalkeun maot ku bapana eta budak teh ulin jeung babaturanana ngadat ka indungna teh mama aya naon mama aya naon maneh dede ku ameng ka ditu jeung baludak jeung babatulan sok atuh jeung ulin mah kari ameng ka batul mah cenah tos alemam mamna ge jeung daging diambuan ge ku dede cenah leungeunna cenah bau daging anu hiji deui bau daging domba anu hiji deui bau daging sapi eta indungna teh ngahuleng kumaha cenah atuh ari dede mam jeung naon cenah nya ka dieu teu anta parah dicokot leungeun budak eta diasupkeun kana anerok
ku indungna teh digesreng kadinya jik ameukeun ka batur sia ka ditu ini eta budak hei ulang ge bau ningsok ngamuan cek baturanana tadi ameukeun ka baturanana maneh dahar jeung asin naon bieu jeung asin teri jeung asin buntung bae jeung asin culik sia jadi nah ya bau tarasi sia lah jadi budak teh kudu leuwih ti heula dipapagahan ku naon kudu dipapagahan jadi kudu diutamakeun ngurus marurang kali kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala da urang mah teuing isuk teuing isuk teuing pageto lain ieu mah budak tara ngaji diantep nya budak tara teu salat budak sawe sok tita ngaji tita salat tita ka masjid ujang bageur engke karaosna mah tos ageng sok ayeuna ka masjid karaosna tos ageng urang mah biang isuk bae pageto kanggo naon kanggo mempersiapkan generasi Islam generasi mendatang ya anu bakal nangtukeun 10 tahun 10 tahun 20 tahun ieu alam dunya kahareup eta anak incu urang nu bakal nangtukeun teh anu bakal nangtukeun eta teh supaya di lempeng heula emutan cerdas pinter budak urang teh lempeng ka Allah pikiranana ulah lempeng kana HP budak teh nya lempeng ka Allah lempeng ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pan beda ibu ganjaranana budak ngaji jeung nini ngaji beda ganjaranana teh ari budak mah ganjaranana teh gede lantaran loba cocoan loba pangaresep budak keneh mah loba pangaresep bakal gede ganjaranana lir ibarat ngaji belajar di waktu kecil eta lebih baik daripada geus nini geus dibelajar geus gede cika dicai dina daun talus gitu jang turun jang bisi labu jang cek Pak Ustad teh budak teh keur tataekan budak teh dina tangkal jamu air di jang turun bisi labu ya mere duit 100.000 dibere duit Pak Ustad turun ya duit bawa beli calana keur meuli cala budak naikna teh di calana budak teh naik jamu teh di meuli calana kitu bejakeun ka bapa maneh mama eueuh indungna teh aya ninina nenek ieu aci 100.000 ti saha ti Pak Ustad 100.000 keur meuli calana beres 100.000 cicing dagoan maneh di dieu jug terekel we ninina naik deui ninina teh naik ceuk aya Ustad gadinya nini turun nini turun eta turun ini ya mere duit ya sabaraha dibereda eta nini teh 5 re dibere 4 re bere 4.000 ngahuleng si nini teh nah cenah Pak Ustad abdi mah benih 4.000 meuli silet kan itu kerok tan ini kerok esukan teh keur majalah jadi budak mah gede buruhanana ari kolot mah saeutik sabenerna mah teu ukur keur meuli silet atuh kabutuhanana kolot mah saeutik sabenerna mah nah aya katerangan nyaeta ibadah budak ngora leuwih gede ganjaranna tibatan aki-aki nya aki-aki mah da gogoda atuh dek memotoran RE King ka mana aki-aki ini ieu budak ngora matak sakapeung masing kuring sok ngemut teh kieu ibu musibah aing pengajian nah musibah naon gitu heuh nu datang teh nini hungkul alah
Ha tapi teh naon atuh ini oge meni ujang meni kitu kan ini teh. Nya meni kitu-kitu teuing. Ha teh naon? Tapi mudah-mudahan nyaeta si ibu-ibu dicatat sebagai ibu-ibu anu bakal gaduh titel nyaeta husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Boro-boro ibu-ibu bapak-bapak oge boro-boro nu init karena pengaosan, nu teu init ge hayang nama husnul khotimah. Sok nu teu init karena pengajian dah hayang husnul khotimah mah. Boro-boro nu sok ditiung, anu tara ditiung ge hayang husnul khotimah mata si eta. Ai maneh hayang husnul khotimah, nya hayang. Ari ditiung mumul. Nah, ada atau gitu. Salajengna para ibu sadaya ngutamikeun kana perjalanan anu tadi, perjalanan para nabi anu teu acan ye nabi teh kieu ya Bu, para nabi teh, para wali, para kiai, para ulama, para solihin teh gede ku gedena, leutik ku leutikna, alus ku alusna, goreng ku gorengna, alhamdulillah, jauh ku jauhna, deket ku deketna, alhamdulillah, poek ku poekna, caang ku caangna, alhamdulillah. Jadi sok sanajan dinyenyeri, sok sanajan dihina, diledek ku batur, alhamdulillah eta kiai, eta para nabi. Nya hartosna alhamdulillah diri teh henteu matak ngajauhkeun aranjeunana ka Allah Subhanahu. Ari musibah anu terbesar naon musibah anu panggede-gedena nyaeta musibah anu panggede-gedena mah ketika hiji jalma wani ngajauhan ka Gusti. Abdi mah cenah meni hoyong caket sareng Allah teh sakali deui kuncina hoyong caket sareng Allah salamina nyaeta kedah bersih dohir, bersih batin tina sakur perkara anu matak ngahalangan kana deketna urang jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon di antawisna nu kahiji bersihan hate tina keheul. Ibu osok keheul. Keti bahasa ibu keheul jauh jeung Gusti Allah. Naon osok keheul? Ngamak osoknya tah basa ibu keur keheul eta ibu teh jauh jeung Gusti Allah. Naon sababna? Sabab Allah mah teu keheuleun ka apa? Ka ibu teu. Teu keheuleun Allah mah ari Allah keheul ka ibu teu. Henteu. Allah mah nyaah, Allah mah welas maha murah panghampura. Basa ibu keur keheul teh basa keur keheul teh jauh teh jeung Gusti Allah. Nah, hoyong caka kumaha cenah abdi masuk keheulan wae. Boro-boro ka budak, boro-boro ka jelema, boro-boro ka sato. Keheul we ayeuna. Keur moe. Nah, ari reup teh ceudeum da keheul. Nah, keheul ka panan poe jing deuk dibaledog panan poe. Sok baledog ku batu panan poe bakal keuna ka saha? Bakal keuna ka manehna. Banyur ku cai saemer tapanan poe bakal keunana ka saha? Ka manehna deui. Jadi boro-boro ayeuna ka jelema ka malu keur moe jagong we diamparkeun eta pare, diamparkeun eta jagong. Reup teh ceudeum da keheul. Ada keheul di kapanan poe. Belah dituna deukeut. Tah di mana jauh jeung Gusti Allah teh loba ka keheul. Loba ka keheul. Wa idza ghadibda fal yatawaddo, di mana anjeun loba ka keheul kudu minang wudu. Berarti wuduna tara bener atuh ari kitu mah syariat anu nomor hiji samemeh salat, samemeh ngalaksanakeun kana ibadah salat wudu heula bebersih heula mawi dina sapalihna dina Minhajul Abidin mah ibu aya nu disebatkeun wudu batin. Wudu teh aya wudu dohir, aya wudu batin. Wudu dohir mah ku cai, wudu batin mah ku tobat. Hartosna wudu batin teh nyaeta ku ngakui kana kakurangan, kalemahan, kabodohan diri urang sorangan. Eta kana kalalaian urang, kana kataledoran urang menghadap ka Allah Subhanahu wa taala bahwa dina hiji poe teh urang teh loba nukangan daripada nyang hareup ka Allah Subhanahu wa taala. Loba nukangan ka Allah teh. Ta wudu batin mah nyaeta ngawuduan hate tina sifat keheul, tina sifat hasud, iri, dengki, nya tina sifat iri dengki, jaya kaniaya, ire pinastren, geuleuhan, poyokan, ngewaan,
kabatur nya tepayaan teu kaopan panasan panas baranan. Eta di atawisna. Aya deui pupujieun teh kumaha? Pupujieun teh asa kurang we penampilan teh Ibu, malah mah asa sok asa pangsangsarana hirup teh. Aya di dieu nu asa pangsangsarana hirup asa jadi jelema teu boga aya, bisi aya keneh ta eta teh kurang iman Ibu. Ngawartosan ka ibu-ibu ginjal teh 2 miliar, hargana ginjal teh 2 miliar. Ginjal anu aya dina awak ibu, ginjal eta teh 2 miliar dek dijual moal. Moal? Jantung Ibu, jantung teh 1,5 miliar. Paru-paru 1 miliar. Cingir 200 juta dek dijual. Anu paragi nyolok pool hayam ari dek kenog. Cingir 200 juta dek dibayar dek dijual mah. Tuh, nyebut eueuh kaboga. Sedengkeun urang ngaji, urang hirup, urang sakola, urang neangan ilmu teh neangan hakikat hirup. Neangan hakikat hirup, neangan ayeuna hartina hirup nu sabenerna nyaeta tugas urang teh ngamangfaatkeun anu sakumaha ngamangfaatkeun sakumaha anu dipasihkeun ku Gusti, kantun ngamangfaatkeun Pak nu jalma anu pinter, jalma anu sampurna akalna, anu sampurna imanna eta sok ngamangfaatkeun anu aya. Tara mikiran anu ngadahar nu aya, tara mikiran nu eueuh ngahulang we mikiran daging nu eueuh. Tahu anu dihareupeun dahar opi nya bapana ari bapana naon ngahulang wae ieu mamah geus siap-siap ngahulang wae mikiran rana. Ari pamajikan digigireun geus menang diwedak diantep nya pan tugas awewe mah 3 Ibu. Namprak diwedak ngadang ngadang-dang gula gitu. Eta ngamangfaatkeun nu aya, soca mangfaatkeun, cepil mangfaatkeun, nya Pak sehat manfaat, otak urang pikiran urang mangfaatkeun, hate dimangfaat kumaha cara ngamangfaat? Walaqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubul la yafqahuna biha wa lahum adhanul la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha bal huwa qal'an bal hum adu. Eta neraka jahanam keur tempat penggebrusan jalma-jalma anu teu bisa ngamangfaatkeun kana hatena, teu bisa ngamangfaatkeun kana pikiranna, teu bisa ngamangfaatkeun kana teu bisa ngamangfaatkeun kana ceuli jeung panonna, teu bisa ngamangfaatkeun kana naon wae perkara anu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anak mangfaatkeun Ibu, lemur teh mangfaatkeun ya. Manfaat ya aya lemur teh manfaat teu manfaat aya lemur teh lantaran naon lantaran dipake berjamaah salat dipake pengajian manfaat boga anak boga pamajikan nya kan istrina angkat kana pangaosan teh carogena anu dihampura dosa mah anu dihampura dosa pangheulana dihampura dosa ku angkatna ibu-ibu kana pangaosan salakina ngeunah we si kehed mah. Ini ente dihampura we dosa. Bae da diijinan pan ku mang teh. Diijinan ku salaki eta kumaha cenah salakina tos ngantunkeun sami Ibu. Sami saroge tos ngantunkeun istri nu dikantuna angkat kana pangaosan. Eta teh dihampura dosana lantaran didikan salakina baheula. Nya. Eta bisa kitu nya. So di atawisna manfaatkeun anu aya, manfaatkeun naon kaman anu keur dimanfaatkeun teh soca, manfaatkeun cepil, manfaatkeun naon nu tadi teh awak urang teh manfaatkeun, nah kitu nya dimanfaatkeun. Berarti leungeun anu tara dipake teu pati mang. Anu tara dipake mang babantu sasapu naon lah ngeulah wadah nyeuseuh tara teu pati mangfaat teh.
Panon nu tara dipake ningali kahalusan teu kurang mangpaat teh. Leungeun nu tara suku nah. Komo eta naon? Abdi mah cenah dipake ngalahirkeun, dipake ngaladosan caroge manfaat. Kumaha cenah abdi mah dipake ngompol we bungkul, kurang manfaat teh. Anu dipake kiih wungkul, pake kiih we wungkul urang mah teu kurang manfaat atuh eta mah. Teu boga budak deui henteu. Teu boga budak deui eta mah kurang manfaat. Bujur eta teh dipake diuk dina pangaosan teh, eta teh manfaat. Hartosna manfaat usulul khair minal ghair ilal ghair. Nepangkeun kasayan tinu sanes kanu sanes maksana ti anak ka kolot, ti kolot ka anak, ti dulur ka dulur. Calikna urang dina ieu pangaosan teh eta teh janten kasayan kanggo anu sanes. Ieu ibu fardu ain sarupi kieu upami diperekeun eta ngonang siksa, ngonang bencana, ngonang adab, ngonang panyakit. Lamun teu pikeun kaprek ieu pangajian, ieu panyakit dararatang, pi omongeun pabalatak, pi omongeun geus kitu. Ngan ku sabab aya keun we. Anu henteu teh doraka. Lamun henteu sararea teh. Nah, kumaha cenah ieu mah ti kaler saurang, ti kulon saurang, ti wetan saurang, ti kidul saurang jadi opatan. Lamun tiluan, ti kaler tiluan jadi 3 kali 4 12 urang misalna. Tah ieu anu hadir teh ngawakilan kanu teu hadir. Lamun pere berarti turun siksa, turun bencana, turun musibah, turun penyakit, turun rujit, berwit kayak lemur. Jadi anu tara ka masjid, anu tara ngaji kudu nganuhunkeun, kudu berterima kasih, kudu nganunuhunkeun kanu ini, kanu dae ka mas. Sabab eta teh walaula dafullahi nasabaduhum li ba'dil lafasadatil. Lamun teu katahan, lamun teu nahan sawarehna jalma kana ku sawareh, lamun teu ditahan sawarehna ku sawarehna eta geus dihancurkeun ieu alam dunya. Ieu lemur teh geus hancur lamun ditinggalkeun ku sarare. Sok masjid eueuh nu adan saurang-urang acan, eueuh nu berjamaah saurang-urang acan, hancur lemur nu hancurna mah. Naon margina? Margi ieu masjid, kahiji masjid, kadua Al-Qur'an. Eta teh benda mati tapi makhluk hidup. Masjid laporan ke Allah Subhanahu wa taala, Gusti abdi teu ridho, Gusti dijieun tapi teu diareusian. Ari Quran oge sarua eta oge Gusti abdi teh ieu teh dianggo hiasan we, hiasan rak. Diteuneun we abdi teh wungkul, teu ditoel-toel acan. Gitu ya. Tak komo ku bapana mah. Sok atuh ya eta teh naon urang mesar Quran malah masuk Kangjeng Rasul zayyinu buyutakum bis salat bitilawis salati alayya wa qiraatil Quran. Sing agreng, sing rame. Ari urang hirup di dunya teh ieu teh titah cicing, titah rame. Titah rame, ngan ramena ku ibadah. Titah rame di alam dunya teh. Sim kuring boga pengalaman sakedik. Reket. Aya bapak-bapak dilaken make baju hideung, mangul buleng make warna hideung, reket. Tukang naon tuh teh disampeurkeun, "Mang icala naon?" Eureun heula si Mang teh jualan benih lauk. Eta benih lauk teh didengdekeun ka dieu sorolok, dengdekeun deui ka dieu sorolok. Mang karunya eta mah lauk nikmat ka ieu teh ngalah hirup. Padahal pas sedek-sedek gitu, red ka dieu ngarahi kamari cikene sim kuring ningali lauk di jero akuarium. Di jero akuarium nah teu ngaburuk-buk modar tah. Eta lauk sing goreng lamun hayang hirup berarti kudu rame tadi jerona. Buruk-buk nyeot tah bakal hirup. Lemur oge kitu, bring barudak ngaji. Tuturkeun ku pamuda, tuturkeun ku ibu-ibu, tuturkeun ku ini. Rame tah teh. Aya inungna ngaji budakna ka mana karep.
Aya budakna ngaji inungna dilelek mo. Ramekeun ku bapak-bapak, ramekeun ku sare, ngong ti ditu, ngong ti dieu, ngong ti ditu. Keun wae rame ku nu sholawat mah, rame ku istighfar mah, ngan ulah rame ku pe omong. Ulah rame ku pe omongan, ulah rame ku pe dorakaeun. Nah, sama di alam dunia teh ieu teh takmir. Disebut takmir teh nyaeta ngaramekeun masjid-masjidna Allah, ngaramekeun hiji tempat ku zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu uih tina ieu pangosan teras ka mana? Ibu uih teh omatnya ganti pikiranna tapan tadi geus kumaha ceuk mikir kumaha ceuk pikiran ibu uih ka surga umat. Saur Kangjeng Rasul baiti jannati serumahku sor bae cek batur imah butut ge da cek aing mah surga gitu nya meuni butut imah teh keun bae cek batur butut oge da cek aing mah sur ceuk saha saur Kangjeng Nabi eta teh kumaha baiti jannati rumahku sorgaku naon sababna di rumah urang di imah urang mah teu meunang aya nu ngabohong teu meunang aya anu heureuy kamalinaan teu meunang aya anu ngagogoreng batur kumaha we di surga teu meunang aya nu ngagosip leusing lebar imah salus-alus dipake ngomongkeun batur imah salus-alus dipake nyiksa anak mitoha pamajikan diteungeulan sing lebar baeti jannati rumahku sorgaku nah hartosna imah teh kudu dijieun surga kumaha ceuk pola pikir urang cik ibu mahal mana imah jeung hotel mahal keneh imah hotel mah mahal oge da nu batur 5 poe sabarahaeun di hotel 5 poe sare jeung awewe di hotel sabarahaeun beres dahar sabarahaeun ieu mah di imah ucang angewe ti si salakina teh teu mayar teu naon tah si kehet nya gitu nya ari ku kitu nama berarti ngeunah keneh di imah sorangan ibu urang luar negeri teh hayang arulin ka urang hayang arulin ka dieu teh leres urang luar negeri harayangeun ulin ka Garut teh leres hayang ulin make ieu urang luar negeri ieu mah urang Australia hayangeun ulin ka Garut leres deuk naon cenah deuk ngalakeuyeup deuk naon deuk ngalajangkrik urang Jepang wae hayangeun arulin ka dieu teh disebutna teh turis nah ari urang dieu harayang ka mana geus cicing di dieu naon da batur ge geuningan harayangeun ka dieu nah itu turis gitu nya tur gitu turis teh tur gratis nah para ibu sadaya painten kanggo kesimpulan terakhir ieu pola pikirna sakieu painten anu kada diemutan ku urang sadaya supados mangpaat emutanana ulah lepas ting emutan kaagungan Allah tanda-tanda kagungan Allah ku urang kada diemutan ti ayeuna keneh ku margi bisi reuwas kareureuhnakeun bisi reuwas katungtungnakeun lamun jalma teu daek mikiran kaagungan Allah maka dina waktu datang peringatan dina waktu datang ayat-ayat Allah teh engke teh can persiapan giliran urang lamun urang moal poe mikiran kaagungan Allah giliran hiji waktu urang geus tepikeun kana ajal dijemput ku Allah anjeun ayeuna kudu balik kudu maot tah dunia geus persiapan keun bae da maot oge tanda kaagungan Allah kembali ka Allah teh disebatna teh lamun kitu mah cik ibu lamun aya nu maot eta teh tanda naon mun aya nu maot lamun aya nu maot tandana naon loba nu maotna ge tanda naon tanda kaagungan tanda Allah teh maha tanda Allah teh moal maut Allah mah berarti tanda kaagungan Allah ya sekali deui lamun aya nu maot tanda naon tanda kaagungan Allah aya uncuing tanda naon tanda kaagungan Allah aya hujan tanda naon emutanana ulah fokus kanu saejen kaluarkeun heula kaagungan makhluk ti jero hate asupkeun kaagungan Allah ka jero hate ka jero pikiran kaagungan Allah beureum koneng hejo bodas hideung eta teh tanda-tanda kaagungan Allah
leutik gede alus goreng eta tanda kagungan Allah. Nyipta beurang peuting tanda kagungan Allah. Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyit minal hayy wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Aya nu beunghar jelema teh tanda naon? Tanda kagungan. Aya nu miskin jelema teh mending miskin pisan gitu. Aya nu miskin jelema teh tanda naon? Tanda kagungan. Anu beunghar loba sagala. Aya nu geulis jelema teh tanda naon? Tanda kagungan. Ulah ditingali makhlukna, ulah ditingali geulisna, tingali nu ngadamelna gitu. Supados urang aya dina jalan anu jejeg lempeng dipikaridho ku Allah Subhanahu. Ulah lamun lalaki tong ditingali kasepna, awewe tong ditingali geulisna, saha nu ngadamelna? Ihdinas siratal mustaqim. Tingali nu ngadamelna jalanna lempeng eta pikiran ngaranna. Ulah hook ku geulisna dan kengge nu geulis bakal peot gitu. Nu panggeulisna baheula teh pangpeotna ayeuna. Da geus kolot. Sakitu wae nya anu kahaturkeun mudah-mudahan atuh simkuring panginten uih ti dieu teh bade ngantunkeun lemu ieu, bade ngantunkeun naon? Lemur ieu gitu. Sapidoana di sadayana. Nyamun tadi teh simkuring kadarasan tos ngarit meureun tadi teh da bios teh naroskeun ge tah ayeuna mah tos bebas tugas sakitu tadi nama bade teras ka Malangbong kan nu ngonang yang geus we ka dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.